Bismillahirrahmanirrahim. Surah Muhammad ayat ke-15. Bunyinya, surah Muhammad itu surah ke-47 ya. Ayat ke-15 yang berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Masalul jannatil lati wu'idal muttaqun. Fiha anharum mimma'in goiri asin. Wanharum min labanil lam yatagoyar to'muh. Wanharum min khomril ladzatil lisyaribin wanharum min asali musaffa walahum fiha min kulli thamarati wa magfiratum min rabbihim kaman huwa khalidun finnari wasuku ma'an hamimang faqata ahum walhu alam bimuradih. Secara global artinya begini Bu, di surga itu ya, yang dikhususkan untuk orang-orang yang takwa. Takwa itu kumpulan iman dan amal soleh. Orang yang beriman dan beramal soleh disebut takwa. Iman itu masalah keyakinan, akidah. Sedangkan amal soleh itu disebut Islam teh, hukum syaraknya. Jadi iman sareng Islam gitulah. Takwa teh digabung. Surga teh tempat rahmat Allah teh Bu. Jadi Allah teh kan memiliki sifat rahmat, nyaahan. Nah, sifat rahmatnya teh mau pernah hilang. Oleh sebab itu diperlukan makhluk untuk menerimanya gitu. Dan itu abadi karena sifat Allah yang namanya rahmat itu tidak akan pernah hilang. Selalu ada dan terus ada begitu. Sehingga surga oke akhirnya diabadikan ku Allah Bu. Mau dihancurkan deui gitu. Bakal terus aya. Nah, di surga teh aya opat walungan. Anu China teh tiasa langsung dileut Bu. Walungan aja di model di dunia, di tanah kan dihandap. Di situ di ditu mah seperti jalan tol cenah Bu, walungan teh. Di bingkai nage ku naon ku intan permata nu gitulah bangsa Yakut gitunya sanes ku tak. Da di surga mah teu aya tanah. Enggak ada tanah di sana. Pohon juga minimal dari emas bahannya. Moal penak jeung tanah di itu mah. Moal penak jeung kayu. Minimal perak, emas itu bahan-bahan di surga namanya Bu, luar biasa beungharna Allah gitunya, beungharna Allah. Misalnya Ibu tamat nih baca Quran ya dengan niat takziman membaca Al-Quran karena mengagungkan Al-Quran, yaitu kalamullah dari awal sampai akhir tamat punya saat tamatan tah itu numutkeun guru abdi teh Bu, pahalana teh satu pohon emas di surga, satu huruf Bu. Tapi menilami Pak Yud. Subhanallah. Lamita teh can tamat. Terus tamat mah sasakedapnya. Ibu ayeuna sabar ieu tahun. Bisa sabaraha ayeuna? Tos 60. Tuh kan asa sakedap 60 teh nya. Nu di jalan ieu mah lami. Tos 60 lah. Gitu Bu. Bayangkan Bu, satu huruf saurupun guru dibalas ku satu pohon. Mata orang, waduh lumayan teh sangos Quran unggul ge Bu. Lumayannya sareng penting atuh. Orang teh bicara sareng Allah ya teh dialog sareng Allah pemaca Quran teh gitu kan, cuma orang teh can tinggi ilmu dia asa sorangan maca teh padahal mah sareng Allah dia Allah gitu. Kan kaur Nabi man aroda ayatakallama rabbahu fayaqra'il Quran, barang siapa yang ingin berdialog dengan Tuhannya bacalah Quran gitu. Satu pohon untuk satu huruf ya. Itu emas lagi Bu pohon. Jadi kalau Ibu banyak pohonnya di surga nyamal ka mana uihna gitu masih ka ditu da can tina amal sanes Bu nya. Tapi eta syaratna kedah takwa, iman dan amal soleh di dunia. Mun iman unggul tapi henteu amal soleh, iman tidak beramal soleh, eta namanya jalmi fasik, dosa besar bakal kana neraka eta. Tapi kumaha henteu iman tapi beramal soleh, eta mah munafik, dina nerakana langgeng. Mau diangkat. Moal masih mending nu tadi nya iman mah aya ngan amal soleh teu aya da ngedul. Iya. Ngedul tara salat tara eta nya. Eta di neraka heula disiksa heula nepi ka seep dosana. Nah iman mah teu ilang di seuneun dibakar ku neraka oge teu hancur. Terus imana tinggal iman gitu amal jeleknya terus seep dibakar namanya ku Kangjeng Nabi ditulungan. Ditaikeun disuruh ibak di Telaga Kausar bersih deui we. Nu lebet ka surga. Aya pun Al-Qur'an teh jalmi anu henteu beramal soleh karena malas gitu. Mun kitu mah tidak beramal solehna karena ngewa, kunaon teu salat ngewa kan salat mun teh mah baliknya. Tah mah kafir. Kita mah sami jeung nu munafik moal ditarik deui.
Tanapi nganggap sepele. Ah cenah naon teu salat ge mun teh mah kitu aja mah teh nyepelekeun ya kana salat. Karena hukum-hukum teh ge sami murtad keluar tina Islam. Jadi untuk kita walaupun belum bisa mengamalkan seluruhnya perintah Allah harus kita hormati itu hukum Islam dipunya. Dengan ngajamun suatu saat orang memenuhi syarat bakal dilaksanakan gitu. Nu mawi seperti saum sunatnya, salat sunat eta teh saumur hidup sekali mah kadang ngalaman bu orang teh. Salat duha ulah ukur nguping wungkul. Salat tahajud ngupingnya wungkul teu pernah ulah. Ini males atau Pokoknya bu amal sunat teh seumur hidup sekali aja ya. Harus kita laksanakan sebagai penghormatan terhadap hukum itu. Ya syukur-syukur bisa sering gitu lah. Ulah henteu pisan. Jadi pami henteu pisan teh kanu sunat teh dianggap teh mutahawinun bidin, ngenteng-ngenteng kan agama. Jadi intinya mah bu dina agama orang teh tetap penghormatan karena ajaran agama. Bahwa agama itu terus merentah banyak hal, itu harus kita terima. Dihormati ku urang. Punya kalau baca acan mah kedah niat teh mun aya syaratna cumpuan bade laksanakeun kitu nya punya. Terus ka haji ya urang ye can aya gaduh modal kalau kayak itu kedah terus niat macam erek ka itu kitu nya. Mun teh mangke ka bujang maot ada terus aya niat. niat mah hoyong. Nya ulah ada can boga duit moal ka itu ulah. Mudah-mudahan. Iya, insyaallah. Insyaallah. Jantan bu di surga teh aya 4 walungan. Nu kahiji cenah ieu tah. Piha anharum min goeri mimain goeri asin. Cai walungan teh cai nate cai herang. Nya ciherang but. Tapi henteu asin henteu aya rasaan tawar. Tawar begitu di leuh teh matak seger. Jeung moal hayang kehampangan. Margi makanan dan minuman yang kita makan itu diolah berubah jadi keringat yang wangi. Nyebutnya jantan teu aya WC gitu. Sanes nikmatnya. Payong micen. Mohon. Kamerkaan. Mesin tuang nanon oge Bu moal wareg-wareg gitu. Sama tapi rawas nikmat. Jadi itu mah. Atas kekuasaan Allah. Mohon. Tak kahiji cai herangnya anu asalna tawar. Wan harumil labanin lam yatagoyar tok muh nu kadua mah cai teh tina susu cenah walungan teh. Air susu anu tuh moal robah rasana gitu nya. Abadi kan. Katiluna wan harum min homril ladzatil saribin. Katilu mah walungan teh eusina teh caina cai arak. Tapi di ditu mah teu haram, da moal mabok. Itu mabok. Di dunya mah haram teh magi ngawabokeun bakat ku naon raos meureunnya ceuk nu suka mah ada abdi nya urang mah henteu nya teu kantos kitu yang ulah gitu. Di dunya mah. Nah, walaupun sebelum zaman Kanjeng Nabi mah memang halal kapungkur ge Bu di orang Islam teh. Ngomong ngawitan diharamkeun teh aya nu ngaleut eta terus salat jadi ngaco. Mabok. Jadi aya larangan ulah salat lamun keur mabok gitu. Jadi rek mabok heula teh mun bade salat teh engke mun bade salat teh mabok heula gitu. Ketos nyadar nempe salat gitu. Tapi kajantenan deui aya nu mabok deui Bu. Buk cenah gelut. Tah ngawitan diharamkeun. Oh, dan sekaligus haramkeun ge Bu di Islam teh bertahap. Di zaman Nabi mah orang terang hasilna we ayeuna haram we pokona. Pergi pamitos mabok teras karena kejahatan teh ieu kitu da terus teu kakuasai mun. Nu kan orang teh wajib ngajaga akal. Tong direksak gitu ku mabok. Mau diharamkeun mabok teh ngareksak akal gitu. Akal teh memelihara orang karena ma'rifatullah teh ya. Ati lupunya cari arak. Wan harum min asali musofa nu kopat mah caina teh naon madu anu bersih gitu antos disaring gitu nya punya tak kantos Kanjeng Nabi waktu Mi'raj anjeunna ninggal Bu opat sungai ieu teh Nabi teh yang terang di mana eta kokocoranana gitu suruh malaikat Jibril teh sok atuh anjeun ngadua geus ngadua beri peureum ngajeng Nabi teh kalayan kehendak Allah tiba-tiba aya di suatu tempat Bu Nabi Kanjeng Nabi teh anjeunna teh aya di bawah aras teh makhluk paling ageng teh nya aras teh Bu dasarna pondasina kitu nya opat pojok tadinya teh seratan Bu pojok teh nu kahiji bismi nu kadua Allahi katilu arrahmani kaopat arhimi tina bismi kena ya mim tatina beton eta teh keluar cai nu tadi cai naon cai herang teh cai herang tidinya sumberna walungan di surga teh. Terus nu kadua cai naon?
cai susu teh tamat tina lapat Allahi bulet kan mimna teh hana teh bulet Allahi nya bulet tatirnya ngocor cai teh ngawitanana tidinya cai susu mah nu katilu cai araknya eta mah tina ar-rahmani tina mimna keluar nu kaopat cai naon madu eta tina ar-rahimi jadinya disumberkeun weh ka sadayana surga teh 100 tingkat Bu dina kitab mah gitunya mah enggak ibu yang tingkat mana amal we sing seueur nya punya tapi nalika beramal teh urang kada ikhlas teh mung tilu Bu mung tilu tingkat pami urang henteu nyandak salah saeujeun tilu ieu pasti ria atau nepi musyrik kada dicadak nu tilu ieu teh salah hijina paling urang pangharapna lah tingkat dunya ikhlas tingkat dunya teh aya malal abdu li ikromillahu lahu fi dunya ma'as salamati min apatiha ikhlas nu kahiji teh Bu urang teh niat ibadah teh enang maksudnya niat ibadah teh karena Allah we semata-mata beramal teh untuk ibadah ke Allah gitu tapi dengan harapan ieu tingkat pertama Bu dengan harapan agar Allah memuliakan kita di dunia agar Allah memberikan kekayaan, memberikan jabatan, ya. Ma'asalamati min apatiha dan menyelamatkan kita dari berbagai musibah. Jadi boleh kita berniat dengan ibadah ini asal ibadahnya hanya kepada Allah dah pastinya kurang. Kepada Allah diniatkan semoga dengan ibadah ini kita dimuliakan oleh Allah. Boleh itu, Bu. Itu ikhlas tingkat pertama, ikhlas dunia. Ingin dimuliakan oleh Allah, ingin dilancarkan. Kan gitu orang banyak ibadah teh. Hayang diselamatkan, dia budak hayang naik jabatan mentenya yang sukses kada naon silahkan banyak ibadah menteh mah seueur saum seueur salat sunah seueur baca Quran keur budak menteh mah boleh itu tingkat pertama ikhlas ma'asalamati min apatiha dan niatkan untuk keselamatan aduh budak ye berangkat jauh kumaha ye supaya selamat ngadoa urang teh nya salat menteh mah baca Quran mangga silahkan niatna teh untuk keselamatan boleh itu. Nah, ibadah mah kalau hungkul gitu penting nama eta. Jadi selama ibadah ke Allah, walaupun ada niat lain untuk kebaikan dan jauh dari bahaya, itu ikhlas tingkat pertama. Ikhlas tingkat kedua, ibadah hanya kepada Allah dengan harapan ingin mendapat pahala. Boleh itu. Itu numutin ulama, Bu. Nah, surah abdi ulama aswaja gitu kesimpulan anak. Kan selalu terangan ikhlas teh, Bu. Di masyarakat mah pokoknya ulah mengharapna naon we kudu mengharap al-hukul kumaha atuh bukti lah hese eta teh ulah mengharapna naon teh jika nu ulah urang teh mengharap kebaikan ka Allah teh kan kudu ka Allah menta kebanyakan orang enggak tahu ikhlas teh kumaha khusyuk ge salat teh keserna mah teu terangan khusyuk teh da dipelajari teh ya jadi ikhlas teh aya 3 tingkat pertama kita ibadah hanya kepada Allah dengan harapan ada nih ingin dimuliakan oleh Allah di dunia ini dan ingin diselamatkan, dijauhkan dari bahaya. Inti nama eta. Kedua, ibadah hanya kepada Allah untuk mengharapkan pahala dan menjauhi siksaan. Itu lebih tinggi itu mah. Jadi eta mah di dunia rek kitu ge geus pasrah we ka Allah, nu penting make daher urang menang pahala gitu. Jauh tina siksa. Ini tingkat kedua, ikhlas. Tingkat paling tinggi ikhlas teh ibadah kepada Allah teh untuk memuliakan perintah Allah. Kita itu sebagai hamba Allah berarti kita wajib beribadah jadi menunaikan hak kehambaan itu mah sudah tidak memikirkan di dunia di akhirat aku mah Allah we mah pasrah yang penting urang teh memuliakan perintah Allah gitu kan yang menyampaikan hak kehambaan kita hak ubudiyah kita kenapa punya kahiji ikhlas tingkat dunia tingkat paling dasar ya kita ibadah hanya kepada Allah dengan harapan ingin dimuliakan oleh Allah dan diselamatkan gitunya ingin dimuliakan dan diselamatkan hari ka Allah mah nyuhunkeun teu naon ulah teh kanu sejen ka Allah mah nyuhunkeun mah minta dimuliakeun minta dibeungharkeun minta dilancarkeun silahkan harus yang baik-baik ya. Kedua ikhlas tuh kita beribadah hanya kepada Allah untuk mendapatkan pahala dan menjauhi siksa gitu. Ingin dapat pahala dan ingin jauh dari siksa neraka. Nanti lu ibadah hanya kepada Allah sebagai penghormatan kepada perintah Allah dan menyampaikan hak kita sebagai hamba. Kartosnya segitu ya labunya. Yang tadi surga teh aya 4 sungainya Bu.
Anu eta teh bijilna tina kalimat-kalimat bismillahirrohmanirrohim. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.